Masih babu umuril iman, bab ngeunaan urusan iman. Ayeuna urang lajengkeun ngeunaan macam-macam cabang iman. Kamari tos didugikeun kamari teh naon? Tawadunya. Jadi nu kalebat kana cabang iman teh nu atos mah tawakkuli warahmati wat tawadu'i ya. Wa yadkhulu fihi tarkul kibri. Starta lebet oge kana cabang iman nyaeta tarkul kibri, meninggalkan naon kibrun teh? Kesombongan. Jadi sabalik tina tawadu. Ari tawadu mah rendah hati, ari kibrun mah tinggi hati. Ya gitunya. Ari tawadu mah rendah hati, ari kibrun mah tinggi hati. Dina bahasa urang mah gede hulu. Mata kadaya. Nalika urang getol ngaji loba ilmu, maka nalika urang loba ilmu nu katarima tapi ilmu ngan sakadar dikumpulkeun dina hulu ngan nepi ka dieu ye teu nyerep ka dieu, teu nyerep kana hate, teu ngajadikeun tauhid jeung kaimanan, matak bakal gede ulu. Ta urang mah wayahna nalika urang getol nyiar ilmu, loba ilmu nu katarima, saeutik-saeutik yakinkeun dina diri, jadikeun tauhid dina hate, sangkan beuki loba ilmu nu katarima bakal beuki karasa bodoh. Karasa teu nalika urang loba nyiar ilmu beuki karasa bodoh. Mending nu mana ya? Mending ngarasa pinter, mending ngarasa bodoh. Ari ngarasa bodoh mah berarti jelema teh pinter. Tapi lamun jalma ngarasa pinter berarti jalma bodoh. Naon sababna disebut jalma bodoh? Sabab teu sadar kana kakurangan dirina. Ngarasa dirina boga kapunjulan, ngarasa dirina boga kaleuwihan, padahal dibalik kapunjulan jeung kaleuwihan hakikatna loba kakurangan. Itu tak? Dina hadis riwayat Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran kieu. Saur Ibnu Mas'ud, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin. Sing saha jalma atanapi moal lebet ka sawarga, saha wae jalmana nu mana dina hatena masih keneh aya kasombongan, sok sanajan sagede siki sawi, hartosna sakumaha leutikna kasombongan nu aya dina diri hiji jalma, maka eta bakal jadi penghalang jalma asup ka sawarga. Qala rajulun, aya hiji pameget anu nyarios, inna rajula yuhibbu an yakuna saubuhu hasanan. Saestuna hiji jalma kacida mika cinta lamun pakaianana alus. Wana luhu hasanatun, sarta senalna alus. Maksudna eta jalma tu maros, lamun jalma make pakaian halus, lamun jalma make senal alus, ari nu kitu kaasub kana kibrun teu gitu.
Qala Nabi ngawaler innallaha jamilun saestuna Allah mah alus ya, maka yuhibbul jamal Allah pun mika cinta ka nu alus. Jadi sesungguhnya Allah itu bagus, menyukai yang bagus. Kengeng teh kengeng nganggo raksukan sae, nganggo senal sae, Allah mah justru mika cinta. Ari nu teu meunang naonna? Sombongna. Nu teu meunang mah lain make pakaian alus, lain make sendal alus, lain mobil alus. Tapi sombongna. Kumaha lamun jalma make pakaian butut ku sabab sombong? Aya teu? Nya ku sabab hayang disebut dirina jalma nu paling sederhana, sombong teu? Tuh gitu tah. Kamari saun Nabi aya libasus suhroh, pakaian kemaskuran. Hartosna jalma make pakaian hayang beda ti batur. Libasus suhroh teh pakaian kemaskuran hayang kasohor. Si eta mah pakaianana anu beda ti batur gitu. Lamun warna nak ngejreng, lamun mode nak ulah sarua jeung batur. Tah eta nu teu meunang mah nalika boga niat, boga kahayang dina diri, hayang jadi jalma nu masyhur, nu disebut ku nu sejen, gitu kan? Maka eta bakal jadi ancaman pikeun jalma nu nganggo. Sabab dina diri eta jalma aya kasombongan. Kumaha lamun jalma teu di baju? Meunang teu? Ieu mah lalaki ieu mah awewe mah ulah atuh ieu mah nya ngeres wae pikiranana. Patarosana pasti lalaki, sabab keur lalaki mah teu kalebet kana orat kan. Kengeng teu? Salila teu nemongkeun orat mah meunang. Tapi lamun niatna dasarna teu make baju teh hayang katingali. Naonna? Ta eta hayang katingali begungna gitu kan. Nah, menang teu? Hayang katingali beberahilanana gitu. Tapi ka lempang oge ngadadak jadi kieu tah. Ya, deng-deng. Ta eta nu teu meunang mah. Pokona mah rek dina bentuk naon wae, lamun dasarna kasombongan maka teu meunang. Naon sababna? Sabab di dieu saun Nabi, jalma-jalma nu make baju alus, jalma-jalma nu make sendal alus, saun Nabi Allah mah bagus. Sarta Allah mika cinta kanu bagus. Cuma yang tidak boleh naon? Israf kan? Berlebihan. Aringan sakadar alus mah wajar. Tapi kalau israf sudah berlebih-lebihan, eta mah teu meunang. Nya apaan disyariatkeun? Ya disyariatkeun. Nalika urang Jumatan, nalika urang salat Id, memakai pakaian yang paling bagus. Beunang teu? Bakat ku teu meunang jadi teu meunang gitu make pakaian alus tepi ka bararutut kabeh. Atuh moal kalaksanakeun anjuran Nabi teh. Nya, justru dina hiji waktu mah make pakaian alus teh bakal jadi ibadah nalika urang makena dasarna ngalaksanakeun anjuran Nabi. Tah nu teu meunang teh gitu.
nalika muncul kasombongan kumaha lamun lebaran pan dianjurkeun make pakaian alus tapi dina dirina aya kasombongan kumaha bikan geus teu kuat isukna hayang geura make baju dulag gitu hayang geura katempo ku batu nih butik kumaha tah nah eta tah awas ya ieu sakapeung teu karasa sakapeung teu sadar aya dina diri urang maka hal atanapi sifat nu siga kitu saur Nabi hiji jalma nu aya kasombongan dina jero hatena sok sanajan sagede biji sesawi maka moal asup ka surga nu mana atuh nu bakal asup ka surga teh nu kamari jalma-jalma anu tawadu rendah hati tidak menjadi sombong karena dia kaya tidak menjadi sombong karena dia pejabat tetap dia sadar dengan kekurangan dan kelemahan dirinya tayana nu disebut hakikat nu disebut kibrun kasombongan teh naon batorul haqqi wa gomtun nasi hakikat nu disebut sombong mah saur Nabi batorul haq menolak kebenaran wagomtun nasi dan meremehkan manusia ngarendahkeun jeung ngahinakeun manusia sok nu kahiji menolak kebenaran tangtosna al haqqu mir rabbika fala takunanna minal surat naon tah Al-Baqarahnya orang pelari ayatna 147 suratna Al-Baqarah al-haqqu mir rabbika kebenaran itu dari Tuhan jadi kebenaran mana hakikat kebenaran itu dari siapa Allah kumaha lamun orang memperkirakan sesuatu ternyata perkiraan itu benar urang al-haqqu mir rabbika nya cenah bener pan eta perkiraan anak lain bener kabeneran beda bener jeung kabeneran ari bener mah moal mungkin salah ari kabeneran mah kabeneran we dina waktu harita naon sawanganana bener gitu cantang tuh dina kasempatan nu lain mah eta jalma bener tapi urang sok asa bener wae nya tak para ulama mah nalika ngabahas hiji hadis nalika ngabahas hiji ayat sok ditungtungan wallahu a'lamu bis shawab Allah hakikatna nu paling uninga kana kabeneran kana bebeneran ieu mah ngan sakadar dumasar ilmu nafsirkeun siga kieu maparin penjelasan siga kieu nu uninga sabenerna kana bebeneran mah Allah taku sabab al haqqu mir rabbika kebenaran itu dari Tuhanmu maka janganlah pala takunanna minal mumtarin maka janganlah kamu termasuk orang-orang yang ragu. Sok, ayeuna orang ngahisab diri. Yakin bahwa apapun yang ditetapkan oleh Allah itu benar? Atau ragu-ragu?
Yakin teu? Dina ayat nu sanes mah qul sodaqol Allah. Katakanlah maha benar Allah. Jadi Allah mah benar. Kumaha nalika Allah nakdirkeun hiji jelema beunghar bener Allah? Kumaha nalika Allah nakdirkeun jelema luhur sakolana tapi hirup sangsara, bener? Bisa meyakini bahwa Allah itu benar? Nalika hirup urang sangsara, nalika hirup urang ririwit ku panyakit, bisa tidak meyakini bahwa Allah itu benar? Atau salah? Salah, Allah teh guruna mah urang nu beunghar maleun si itu atuh. Hah? Gitu. Hah? Naon sababna? Urang mah sakolana luhur itu mah tamat SD. Tapi naha itu beunghar urang sangsara? Bisa tidak? Kita meyakini dan menyatakan bahwa qul shadaqallah. Tapi kan nalika urang reng saya maca Quran naon? Shadaqallahul adzim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Gitu kan? Hah? Apaan gitu biasa nabildin? Apaan gitu di TV tadi? Shadaqallahul adzim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Apaan gitu lin? Ya, maha benar Allah yang maha agung. Nalika urang nganyatakeun shadaqallahul adzim. Nalika rek samaca Quran. Yakin gitu. Segala rupa ayat dina Quran kita membenarkan. Jadi bahasana ibu-ibu mah Bu yakin ya Bu. Allah benar dengan segala firman-Nya. Yakin Ustaz. Kumaha warisannya teh. Si horeng teh maha benar Allah yang maha agung dengan segala firman teh palebah firman Allah yang cocok dengan nya. Palebah nu beda jeung kahayang menolak keneh. Atuh kumaha pernyataan shadaqallahul adzim teh. Nya. Matak para sahabat mah nalika rengse maca Quran mereka senantiasa berkata sami'na wa ata'na. Kami mendengar dan kami taat. Apabila ayat-ayat yang kami baca belum kami taati, belum kami laksanakan, gufronaka, kami meminta ampunan kepadamu. Sami'na wa ata'na gufronaka robbana wa ilaikal masir. Ampunilah kesalahan-kesalahan kami. Nah, gufronaka bitna atuh. Sami'na wa ata'na gufronaka robbana ta eta. Ampunilah kami wahai Tuhan kami karena sesungguhnya kami akan kembali kepada. Eta sebagai bentuk kerendahan hati dari seseorang yang membaca Al-Qur'an karena dia menyadari dirinya banyak kekurangan. Tidak mustahil ayat yang dibaca belum diamalkan dan dilaksanakan, maka dia meminta ampunan. Ya Allah, ampunilah kami. Jika ada ayat yang kami baca, yang kami ketahui, yang belum kami amalkan, yang belum kami yakini, ampunilah kami. Gitu tah. Jadi berat mana itu? Pernyataan shadaqallahul adzim dengan sami'na wa ata'na. Sabab nalika urang nyatakeun shadaqallahul adzim berarti kita membenarkan seluruh ayat dan harus mengamalkan ayat-ayat yang kita baca dan kita ketahui. Tanpa alasan apapun.
Tapi dengan kata-kata sami'na wa atokna gufronaka rabbana wa ilaikal masir, kami mendengar dan kami taat sesuai dengan kemampuan kami. Apabila ada ayat yang belum kami amalkan, yang belum kami yakini, maka ampunilah kami. Tata, beda sautak saeutik. Kalau menurut saya lebih tepat dengan doa yang kedua. Dan itu dilaksanakan oleh para sahabat. Tos jeung deui kan tadi. Nu disebut al-kibru naon? Menolak kebenaran. Sekarang kita tanya kepada diri kita. Sudahkah kita menerima seluruh kebenaran yang telah diturunkan oleh Allah? Terus ya, dalam ibadah, dalam muamalah, dalam munakah ataupun yang lain. Matak dina ayat paman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasikun. Surat naon tah? Kira kurang pilari. Al-Maidah 44 nyambungnya. Dina surat Al-Maidah ayat ka-44 mah kieu waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Hiji ayat 45-na waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humud dzalimun. Ayat 45 ayat 4 genepna waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasikun. Hiji kafir, dua zalim, nu katilu fasik. Jadi tidak ada cara bagi kita kecuali hukum yang harus ditegakkan itu adalah hukum Allah. Dalam kehidupan kita. Maka kalau kita menghukumi bukan sesuatu dari apa yang diturunkan oleh Allah, maka kita termasuk kepada salah satu dari ayat-ayat tadi. Eta disebut batorul haq teh. Siap menerima kebenaran, menerima kebenaran yang sesuai dengan kahayang? Siap. Tapi palebah kebenaran yang tidak sesuai dengan kahayang siap. Tayar dah hese gitu. Jadi bab naman gitu nu bertolakang jeung kahayang, jeung perasaan, jeung hawa nafsu mah rata-rata memang susah. Tapi memang harus kita yakini itulah kebenaran. Itulah anan gitu ketetapan yang akan menyelamatkan bahkan akan memuliakan kita. Nu kadua wagomtun nasi dan meremehkan, merendahkan, menghinakan. Jadi wagomtun nasi teh ae ya ihtiqoruhum wastisgoruhum. Ihtiqoruhum teh
naon menghinakan mereka, wastis goruhum tina sogurun, sugro teh naon kecil kan, dan menganggap kecil mereka, wahadza haramun, dan ini merupakan perbuatan yang haram. Naon sababna? Fa innahu qad yakunul muhtaqaru a'doma qadron, sabab kadang-kadang keadaan orang yang dihinakan itu lebih besar kadarnya indallahi di sisi Allah, wa ahabba ilaihi minasyahiri, dan lebih dicintai daripada orang-orang yang menyombongkan diri. Jadi wa ahabba ilaihi minasyahiri minhul muhtaqiru lahu, bisa jadi jalma-jalma anu dihinakeun eta teh leuwih dipika cinta ku Allah. Nu kamari teh ada orang yang rambutnya kusut, kumal, apabila mereka di depan pintu pasti akan diusir. Tapi ketika orang tersebut berdoa dengan menggunakan nama Allah, pasti Allah akan mengijabah permintaan orang tersebut. Tata dina riwayat Imam Muslim nu disebut al-kibru teh batarul haq wa gomtun nas. Jadi moal asup ka surga jalma-jalma anu masih keneh boga rasa sombong, kibrun. Dina riwayat Imam At-Tirmidzi saun Nabi man paraqruhu al jasada, saha wae anu ruhna berpisah dengan jasad, wa huwa bariun min salasin, sarta eta jalma terbebas tina 3 perkara. Jadi sing saha jalma anu ruh jeung jasadna pisah, sarta eta jalma dina kaayaan bersih tina 3 perkara. Naon? Nu kahiji al kanzu. Naon kanzu teh? Naon kanzu teh? Kanjut. Kanjut teh kanjut. Kanzun teh di urang mah kanjut gitu. Kade eta teh kanjut kunang. Eta teh tina bahasa Arab eta teh kade. Bahasa kolotnya. Nyaan. Siga naonnya. Ari fadlun teh naon fadlun teh abdolus sodaqoti. Abdolu teh kan kaleuwihan. Ya, abdolu teh keutamaan. Leuwihna tibatan nu biasa eta abdolu. Fadlun keutamaan, kelebihan. Jamakna pudolatun kana teh. Aya disebutna pudolat dina bahasa Arab mah. Dina bahasa Sunda mah podol eta teh. Eta podol teh tina bahasa Arab. Bahasa Arabna pudolat. Jadi pudolat teh kotoran. Jadi sesuatu yang lebih yang tidak dibutuhkan oleh tubuh maka akan jadi pudolat gitu teh. Jadi memang bahasa kolot maduh. Tete tina bahasa Arab kan jadi dina bahasa Sunda loba bahasa Sunda anu serapan tina bahasa Arab ngan urang sakapeung teu paham. Siga gapleh tina goplah kan. Nya gaplah bahasa urang tina goplah eta bahasa Arab teh. Ena siga pasekon tina pasek teh naon? Bengkok aya pasekon lempeng moal aya. Ya. Naon jidar?
Jidar naon jidar? Bahasa Arab jidar teh. Naon jidar teh? Dinding kan ya? Mata ari nemok temok. Naon atuh? Nyangak naon naplok temok itu. Pandi jidaran heuh asarua. Nya tuh. Naon deui sok? Jelema atah adol. Dina ayat mah balhum adolu, bahkan lebih sesat daripada binatang. Kata jelema atah adol. Jadi memang jelema geus eueuh kapulungan we. Kata jelema atah adol gitu. Nya si jadol. Orang Jawa eta mah. Tah, jadi kanzun teh naon? Kanzun teh simpanan. Dina surat naonnya? Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata. Naon kode ayat. Kala orang tinggal. Cik atuh ari ana hilap teh. Alah, palebah ayat mah. Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata. Surat Pemetra 4 Al-Maidah ya, kira. Oh, At-Taubah. Ya ayyuhalladzina amanu inna katsiran minal ahbari warruhbani layakuluna amwalan nas. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya kebanyakan ahbar. Naon? Ahbar teh? Unaina mah naonnya? Ulama lah. Waruhban, rahib. Layakuluna amwalan nas, benar-benar mereka memakan harta manusia bil batili dengan batil. Naon sababna? Sabab mereka memiliki ilmu dan pengetahuan. Sabab maranehanana boga ilmu jeung kamampuan. Tapi ka sakapeung nipu jalma-jalma anu barodo ku ilmu jeung pengetahuan maranehanana. Teh kade ya urang mah ulah boga ilmu dipake nipu jalma anu bodoh. Boga ilmu dipake ngamanfaatkeun kabodohan jalma. Ieu jelema anu paling goreng patut ya. Wa yasudduna an sabilillah, sarta berpaling dari jalan Allah. Tadi dia walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah. Yaknizuna tina kanaza. Kanaza yaknizu. Masdarna naon? Kan zan. Nya paala yapnya lupa lan kanaza yaknizu kanzan. Jeung jalma-jalma anu nyimpen. Jadi disebut kanzun teh naon? Disimpan. Tah hakikatna nu disebut kanzun mah harta kakayaan anu teu dikaluarkeun zakatna eta kanzun. Dina hadis riwayat Bukhari, man atahullahu malan, sing sajalma nu dibere harta kakayaan nu loba, falam tuaddi zakatahu, tapi tidak menunaikan zakatnya, musila lahu maluhu, maka hartanya akan diubah dina poe kiamat ya, menjadi ular yang beracun dengan 2 tanda hitam di atas matanya. Ular itu akan melilit dan menggigitnya. Dan ular itu akan mengatakan ana kanzuka.
aku ini adalah simpananmu. Anak maluka, aku ini adalah hartamu. Loh iya. Jalma nyimpen harta simpanan berarti. Nalika tos dugi kana nisob, sabaraha nisobna? Senilai 85 gram emas. Nu kadua haul. Masa simpananana kalau sudah sampai 1 tahun, jadi jumlah simpenanana nilaina tos dugi kana nilai 85 gram emas. Nu kadua simpenanana masakna waktuna tos dugi kana 1 tahun, tapi teu dikaluarkeun zakat simpanannya, tah nu kitu nu disebut kanzun teh gitu. Maka dina hadis tadi mah pan jelas. Jalma-jalma anu nimbun, anu menyimpan emas dan perak, tapi tidak dikeluarkan, wala yunfikunaha fi sabilillah, tapi mereka tidak menafkahkannya di jalan Allah, fabashirhum bi'adzabin alim, maka berikanlah kabar gembira kepada mereka dengan azab yang pedih. Gitu dah. Lamun dina hadis mah tadi bakal diubah jadi orai yang beracun. Matak bapak-bapak nu rajin nabung, tapi teu dikaluarkeun zakatna, beuki gede tabunganana, maka orai nu bakal ngegel jeung meulit manehna bakal beuki badag. Beuki loba tabunganana, maka bakal beuki loba orai nu bakal ngegel jeung meulit ka manehna. Tak sok sing garede ngaratul kagok. Nya orai nu bakal ngegel jeung meulit urang ke di akhirat. Eta disebut teh naon? Tamiang meulit kabit, senjata makan Tuhan. Harta yang dulu kita banggakan, harta nu baheula dipusti-pusti, dipuja-puja, teh justru eta harta nu bakal ngabinasakeun dirina. Tah lamun dina surat At-Taubah mah ayat 35 na tinggal. Jalma-jalma anu nyimpen emas jeung perak tapi teu diinfakkeun di jalan Allah, maka berilah kabar gembira kepada mereka dengan azab yang pedih. Apa adabnya? Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama. Pada hari dipanaskan emas dan perak dalam api neraka jahanam, patukwa biha jibahuhum, maka akan disetrika dengannya, dengan emas dan perak itu naon? Dahi-dahi mereka. Wajunubuhum, lambung-lambung mereka. Waduhuruhum, dan punggung-punggung mereka. Hadza ma kanaztum li anfusikum, inilah harta yang kamu simpan untuk dirimu sendiri. Fadzuku ma kuntum taknizun, maka rasakanlah dari apa yang kalian simpan. Menang nyimpen teh berarti menang teh nyimpen, menang nyimpen mangan kudu dikaluarkeun zakat, nah gitu. Tapi bahayana ya kanzun. Tepika dina hadis diterangkeun engke dina poe kiamat Allah akan membangkitkan binatang-binatang dalam kondisi terbaik. Tidak ada cacat, tidak ada celah. Binatang tersebut dibangkitkan hanya untuk menginjak orang-orang pemiliknya. Jadi kita bakal aya onta, mulai onta yang pertama sampai terakhir akan menginjak pemiliknya. Jadi engke dina neraka
nu bogana teh bakal digolerkeun, dileuyek ku eta onta sampai onta terakhir menginjak mereka, maka onta yang pertama akan menginjak lagi. Kieu ningan ya. Matanya di saun Nabi, barang siapa yang ruh dengan jasadnya terpisah dan dia terbebas dari 3 perkara. Hiji al-kanzu, kanzun. Naon kanzun teh? Simpanan. Nu kadua wal gululu, gulul. Naon gulul teh? Naon gulul teh? Gulul mah arti asalna teh berlebih-lebihan. Jadi dia mah dihartikeun nu disebut gulul teh mencuri gonimah. Cik ari gonimah keur saha? Harta rampasan perang teh keur saha? Yas'alunaka anil anfal kulil anfalu lillahi war rasul. Mereka bertanya kepadamu Muhammad mengenai anfal, harta rampasan perang. Ghanimah teh. Jadi harta rampasan perang teh aya 2 engkena teh. Aya ghanimatun, aya paeun. Ari ghanimatun mah harta rampasan perang ketika memenangkan peperangan. Ari nu disebut paeun mah harta rampasan perang tapi tidak terjadi peperangan. Jadi istilahna teh naon? Kalah sebelum bertanding. Eta disebutna paeun. Duanana harta rampasan perang itu kul katakanlah Muhammad, al-anfalu harta rampasan perang itu lillahi war rasul, milik Allah jeung Rasul. Mata kanggo umat sateuacan Nabi Muhammad gitu. Ketika orang berperang dan mendapatkan ghanimah peperangan, maka mereka tidak mendapatkan sedikit pun nawan ghanimah. Jadi baheula mah haram keur umat Nabi sebelum Nabi Muhammad, ghanimah itu hukumnya haram hanya untuk Allah dan Rasul. Matak dina hadis riwayat Imam Bukhari juga riwayat Imam Muslim, Nabi pernah bersabda begini, utitu khamsan lam yu'tohunna ahadun qabli. Aku diberi 5 perkara di mana 5 perkara tersebut belum pernah diberikan kepada seorang pun sebelumku. Seorang nabi pun, seorang atau umat manapun sebelumku, kecuali hanya kepadaku. Naon? Cik naon nu dibikeun ka nabi? Nu teu pernah dibikeun ka umat sateuacan nabi. Napa ananya? Nusirtu birru'bi masirata sahrin. Aku diberikan pertolongan dengan rasa takut yang ada pada musuhku dalam waktu perjalanan 1 bulan. Jadi lamun Nabi nempuh perjalanan 1 bulan untuk melakukan peperangan, maka rasa takut itu sudah ngancik dina musuh-musuh Nabi. Ini hanya diberikan kepada siapa? Kepada Nabi dan umatnya. Nu kadua, naon? Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Dan dijadikan bagiku bumi ini sebagai masjid tempat sujud. Wa tahuran dan alat pensuci. Jadi umat samemeh Nabi manalika jalma bade salat eta teh teu meunang di mana wae illa ida atal mihroba.
kajaba lamun jalma tos datang ka mihrab. Mihrab teh satu tempat yang khusus digunakan untuk sholat. Jadi wajib baheula mah sholat di masjid teh. Ngannya tadi orang dientengkeun jadi nyata gitu. Baheula mah teu bisa. Nu kadua, wa tahuron, dan bumi ini, tanah ini dijadikan alat kelatan beres tadi. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan, dijadikan bagiku bumi ini sebagai masjid, tempat sujud. Sampai Nabi pernah bersabda, dimanapun waktu sholat menyusul kamu, maka sholatlah. Jadi itu aya alasan orang teu sholat. Urang keur di kebon, sholat di kebon. Urang keur dina kapal, sholat na kapal. Tah baheula mah teu bisa. Nu kadua, bumi ini dijadikan alat pensuci naon? Tayamum. Baheula mah nalika rek sholat teu bisa iwati kudu kumaha mun teu aya cai, samemeh meunang cai mah kudu nyiar terus eta teh. Ari urang mah nyiar teu aya kali wudu kali tayamum we. Bahkan secara hukum bagi orang yang sapar atau sakit boleh kan walaupun ada air tayamum. Tah nu katilu wa uhillat liyal gonaim, kata Nabi, dan dihalalkan bagiku gonimah. Jadi ke umat Nabi Muhammad mah gonimah teh halal, tapi harus melalui naon? Pembagian yang dilakukan oleh Rasul. Apabila orang berperang kemudian mengambil harta ghanimah tapi tidak melalui pembagian dari Rasul, sama saja dengan orang yang mencuri. Kenapa? Karena nu pokok nu disebut ghanimah mah milik Allah jeung Rasul. Dalam sebuah hadis pernah ada seseorang yang berperang bersama Rasulullah. Pada saat itu orang tersebut penuh dengan tatu dan luka, hingga orang-orang mengatakan dia orang syahid, dia orang yang mati syahid, kata sahabat. Kata Nabi, dia penghuni neraka. Kenapa? Sahabat kekeh bahwa orang itu mati syahid karena dia mati dalam peperangan. Maka kata Nabi, periksalah dalam sakunya ada cincin milik orang Yahudi. Nu dipaehan ku manehna dicokot. Tepira dia ahli neraka. Ya. Ngan sakadar cincin nyara samaneh merendah manehna nu maehan cokot begitu. Tah jadi ku Allah memang sudah dihalalkan ghanimah. Tapi ketika gulul berlebihan dalam mengambil ghanimah sampai mengambil tidak melalui pembagian yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul, tah nu kieu mah moal asup ka surga. Nyapan tadi seorang Nabi. Walaupun sahabat mengatakan dia mati syahid, dia mati syahid, tapi cek Nabi, huwa min ahlin nar, ieu jalma kaasup pangeussi neraka. Naon sababna? Teu pira dina sakuna aya cincin milik orang Yahudi nu disakuan. Nah, dalam hadis lain ini sebagai bukti bahwa ghanimah itu haram hukumnya bagi orang-orang sebelum Nabi. Pernah kata Nabi dulu dalam satu peperangan, ketika orang mendapatkan ghanimah, maka ada salah seorang yang mengambil ghanimah tersebut
sampai pada saat itu tidak turun api yang melalap ghanimah tersebut. Antukna setiap kelompok, setiap pemimpin dari suku masing-masing disumpah bahwa ini ada yang mengambil ghanimah. Ternyata semuanya tidak mengaku. Tapi ketika ada orang yang disalami oleh Nabi, ternyata tangannya tidak bisa terlepas. Antukna orang tersebut mengakui bahwa dia telah mengambil ghanimah. Akhirnya diambil kemudian disatukan, maka datanglah api yang melalap dan menghilangkan seluruh ghanimah. Eta dalil ke umat nu baheula tidak dihalalkan ghanimah. Cuma umat Nabi Muhammad yang diberikan kelonggaran di mana mereka halal untuk mengambil ghanimah, tapi tetap harus melalui pembagian yang dilakukan oleh Rasul. Ya, gulul nukatilu wadainu hutang. Panjang kene ya. Hutang. Saur Nabi naon? Naon ayat teh, irap deui ayat teh. Mayit itu tergadai dengan hutangnya, gitu kan? Ayatnya, waduh redaksi ini. Murtahanun bidainihi. Namanya hirap deui. Cikuma, lamun aya jalma yang berpisah ruh dengan jasad, gitu kan? Kemudian orang tersebut bersih dari 3 perkara. Berarti lamun teu bersih tina 3 perkara mah moal diasupkeun ke surga. Kalebet jalma nu gaduh hutang, batak diurangkan rata-rata. Ya. Bahkan dina Al-Qur'an mimba di wasiyatin yusobiha awdain. Jadi pembagian waris itu setelah ditunaikan wasiatnya dan dilunasi hutangnya. Sampai dalam sebuah riwayat Nabi tidak pernah dan tidak mau menyalati satu jenazah hanya karena jenazah tersebut memiliki utang. Tapi ketika ada orang yang menyanggupi untuk melunasi utangnya, Nabi menyalatinya. Boga utang tuh, kadang loba orangnya. Cik, utang nu mana itu? Sakabe utang tuh? Utang nu mana? Ini utang nu kabawa maut, Pak. Tak hutang nu kabawa maut teh hutang nu mana itu? Dalam hadis lain Nabi bersabda, adainu dayanani. Ari hutang teh aya 2. Yang pertama, barang siapa yang berutang dan dia memiliki niat untuk membayar utang, tapi samemeh eta jalma mayar hutangna kaburu maut, tepi ka eta hutang teh kabawa kana kamautan. Maka saur Nabi, paana waliyuhu alallah, kaula nu bakal jadi panyalindung eta jalma engke payuneun Allah. Kersaha jalma nu boga hutang sarta boga niat pikeun mayar hutang ngan memeh kabayar kaburu mau. Tah saur Nabi maparin jaminan, aku yang akan menjadi pelindung orang tersebut nanti di hadapan Allah. Berarti nu penting aya niat we nya. Nya. Nang kade malaikat mah masalah. Nya masalahnya mana jalma nu niat mayar hutang, mana jalma anu api-api boga niat mayarnya gitu. Masalahnya tet malaikat. Taya nu kahiji. Nu kadua jalma boga hutang.
sarta eta jalma teu boga niat pikeun mayar hutang, maka akan diambil kebaikan-kebaikan orang tersebut diberikan kepada orang yang mengutangkan sesuai dengan jumlah utangnya. Gitu kata Nabi. Utangna 1 juta, maka 1 juta kahadean dicokot dibikeun ka jalma nu ngahutangkeun. Anta kudu atoh lamun jalma teu mayar hutang. Nya kudu atoh. Nya ngateulieur bae kana tarang ya. Secara sepintas mah kita rugi karena uang yang kita utangkan tidak dibayar. Tapi lamun urang rek ngudag akhirat, lamun rek ngudag pahala, justru nalika jalma boga hutang sarta teu aya niat pikeun mayar hutang, itu satu kebaikan. Da moal leungit moal. Bener duit mah teu balik deui di dunia, tapi engke bakal balik deui ka urangan dina bentuk kebaikan yang banyak. Sabab naon saur Nabi, uhida minhu, bakal diambil darinya kebaikan-kebaikannya seukuran dengan utangnya. Dibikeun ka jalma nu ngahutangkeun. Urang asa atohnya, asa bunganya nalika teu mayar hutang teu ditagih. Dilapurkeun ku batur, padahal engke di akhirat balitunganna leuwih berat. Sabalikna urang ngarasa rugi nalika urang ngahutangkeun teu dibayar. Padahal bisa jadi Allah mengutus orang tersebut, ya, ngutus jelema nu moal mayar hutangna, justru Allah teh rek mere kahadean nu loba ka urang ke di akhirat. Kan bae. Hayang teh dibere kahadean ku Allah di akhirat nu kacida lobana. Ngan di dunia dina bentuk jelema nu teu mayar hutang. Jadi bisa jadi Allah mengutus orang nu moal mayar hutang teh karena sayang kepada kita. Kusabab lamun urang nganalkeun kahadean pahala tina amal urang pasti kurang. Maka pikeun nyumponan nyukupan ngajejegan kahadean urang sangkan pantas ka surga, tah Allah ngirim jalma nu moal mayar hutang rek ditarima moal. Hesenya kekeh yang dibayar pahala yang loba gitu kan. Tah tilu, maka saur Nabi lamun aya jalma anu ruhna pisah jeung jasad, eta jalma bersih tina tilu perkara, nu kahiji kanzun, nu kadua gululun, nu katilu dainun, daholal jannah, pasti asup ka surga. Dina riwayat nu sanes, eta dina riwayat Sa'id, jadi bahasana atau redaksina kanzun. Tapi dina redaksi nusanes numutkeun qala Abu Awana tapi hadisihi al-kibru cenah. Lain al-kanzu tapi al-kibru kesombongan. Tah ieu pembahasan urang teh. Cik kumaha lamun kieu? Jalma boga hutang. Teu aya niat mayar hutang. Geletuk we maot. Berarti hutangna kabawa kana kamaotan kan. Ternyata anakna jeung keluargana mampu pikeun mayar hutang eta jalma. Lunas hutangna. Patarosanana lunas teu payunan Allah. Ka manusia mah hutangna lunas. Tapi di payunan Allah mah moal lunas. Naon sababna? Sabab boga niat dolim, boga niat goreng moal mayar hutangna. Tah eta bahayana teh. Sok sanajan hutang urang nalika urang maot dilunasan ku anak urang, tapi tina niat anu jahat, niat moal mayar hutang, tah eta nu bakal nyababkeun jalma dicokot kahadeanana, dibikeun ka jalma nu utang. Tah ieu bahaya mah kade.
Jadi kudu aya niat mah bikin mayar hutang sabab eta kawajiban. Anapun kacumponan, anapun katutupan jeung henteuna euih deui kana kemampuan masing-masing gitu. Pakai babutang panjang lah. Siga dina surat naon enggak? Al-Baqarah. Surah Allah wa in kana dzu usratin panadiratun ila maisarah. Suratnya. Jeung lamun mah jalma nu boga hutang aya dina kasulitan pikeun mayar hutang panadiratun ila maisarah, maka berilah tangguh dia sampai dia berkelapangan. Suara apa deui? 200-an. Itu kembali rada nyimpang ya kan segala dupa di tabrak ya digarap ya dirawel ya. Nyapan orang tayang asup ka surga itu kata orang kudu bersih tina naon nya kalebet kana hutang tayuna eta mah nalika maut. Nalika urang ayeuna keur hirup ditakdirkeun urang ngahutangkeun. Ternyata jalma nu boga hutang teh can aya kamampuan pikeun mayar utangna. Ari kawajiban urang sangkan jadi pahala jeung ibadah kudu kumaha? Takwa Allah diparentah. Aya teh 280 wa in kana dzu usratin panadiratun ila maisarah. Dan jika keadaan orang yang memiliki utang itu berada dalam kesulitan, maka panadiratun ila maisarah, berilah tenggang waktu sampai dia berkelapangan. Sok dilaksanakan ya. Atau warek jadi siraja tega wae. Nalika Allah netepkeun siga kieu kul sadaqallah sadaqallahul azim. Kumaha? Kumaha mun teu mampu wae wa antasaddaqu khairul lakum, jeung lamun anjeun nyodakohkeun nya nu dihutangkeun ku anjeun teh geus walah disodakohkeun dibebaskeun khairul lakum, itu lebih baik bagi kamu. Tapi catatan in kuntum eta oge lamun maraneh tak lamun nyaho yakin gitu, panteu yakin urang mah asal leungit teh asal lapur we. Nyata Allah giranya nungtungan ayatnya ya. Dan jika kamu mensedekahkan itu lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Oh, berarti orang teh kabehanna teh arapaleun teh. Tak utang teh kudu dibayar we. Sok ya. Dina hadis sauna bikin man andoro muksiron kana lahu bikulli yaumin shadaqatun. Barang siapa yang memberikan tenggang waktu kepada orang yang kesulitan untuk membayar utangnya, maka baginya setiap harinya seperti orang yang bersedekah. Bersedekah dengan sejumlah uang yang dia utangkan. Jalma boga hutang 1 juta.
salami urang mere sarantos tenggang waktu ka eta jalma, maka satia poena saperti jalma nu sodako ku artos 1 juta. Mata kudu artos jalma teu mayar hutang. Ya, berarti beki gede hutangna maka beki gede pahalana. Satia poe urang dicatat saperti jalma nu sodako ku sajumlah uang yang kita utangkan. Beki lila jalma teu mayarna, beki lila dicatatna. Lamun rek mudag pi akhirateun pi pahalaeun. Kuduna mah teu kudu keheul, teu kudu kesal, teu kudu apa. Justru Allah ngutus ka urang jalma nu teu mampu terek mere pahala nu loba. Ngan rek ditarima moal pahala nu loba ti Allah dina bentuk jalma ngahutang sarta hese mayar hutang. Rek ditarima moal mungnya tuh kumaha tuh kumaha? Waduh, si Raja tega teh. Batok kan bukan sugan mah. Ya kita terima moal. Kul sodakollah. Nggak sambil nama kata nama ya. Upronaka ya Allah, can bisa ya lebar. Aduh, jam salapan lebih 13 teh lah, can beres itu. Lan, panjang kene padi kayak orang terus genya, rebo payun iba hutang panjang ya. Yang ngarah telir we karena tarang ya, kumaha ya. Kayak orang terus genya, catat ya, kanggo rebo payun orang lajengkeun eta bab hutang ya. Tos sakitu ah.